Nuju tanggal 7 likur bulan Rajab nu kacatur, nurut kaol anu masyhur Kangjeng Nabi teh disaur dipapag ku malaikat nyandak burok nu kasebat lempangna teh cara kilat tungganganeun Nabi angkat di Makkah ka Baitul Maqdis teu nganggo lami antawis ku jalma henteu katawis kersana Gusti nu wecis ti Baitul Maqdis terasna naekna tangga kencana Mi'raj teh kasebatna ka langit Nabi sumpingna 7 langit sadayana jeung aras nu pangluhurna di sumpingan sadayana katut surga narakana Kangjeng Nabi ditimbalan ku Gusti nu sifat Rahman anjeunna kudu netepan salat muji ka Pangeran kabeh jalma anu iman sami pada kawajiban salat nu 5 giliran henteu meunang dikurangan salat eta minangkana dina agama tihangna jalma nu luput salatna nyata rubuh agamana.